Aduh, ningan sok nginum eta. Nya osok atuh emangna tong ngeret. Ari tong ngeret emang daharna naon? Nya angin atuh tong ngeret mah. Angin. Ke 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 ke. Eta tong ngeret kaban kapinaon nya? Nah, make jeung jeung sangkut pautkeun jeung ban. Pan eta geuningan lamun ban ningan ban mobil. Sok dibere angin eta geuningan. Tah, tong ngeret kaban kapinaon nya? Ampun. Kapika sabeuleun jiga maneh. Rek ka mana eta? Rek ka mana? Ka dieu nyimpang heula, nyimpang heula di dieu, nyimpang di dieu. Nah, rek ka mana rurusuhan? Neangan jelema nya eta ieu teh. Neangan jelema saha ieu teh? Oh, ternyata neangan jelema ti kamari teh kapanggih-panggih. Rek naon neangan jelema saha? Oh, pan peuting teh urang teh rutinan ieu di masjid. Heeh. Ngadenge ceramah cek ustad teh. Harta teh ngan saukur titipan. Tah, ayeuna teh urang keur teu keur neangan jelema ieu teh geus can kapanggih-panggih geus sabaraha-baraha poe. Eta dititipkeun ka saha hartana urang? Rek dicokot. Urang keur butuh.